Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rabi'u ari anu kaopatna babus sidqi eta bab sidik bener jujur. Qala ngadawu saha Allah Ta'ala A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu Ya ayyuhalladzina eling-eling areling jalma-jalma amanu anu ariman itu ladina itaku kudu takwa aranjeun Allah ka Allah wa kunu jeung kudu jadi aranjeun ma'as shodiqina eta babarengan sarta jalma-jalma anu baleuneur anu jalujur. Wa qala sareng ngadawu Allah Ta'ala At-Taubat ayat 118. Wa qala sareng ngadawu Allah Ta'ala was-shadiqina was-shadiqat was-shadiqina jeung jalma-jalma anu jalujur lalaki was-shadiqati jeung awewe nu jalujur. Al-Ahzab ayat 35. Wa qala sareng ngadawu Allah Ta'ala Falau sadaqallaha lakana khairan lahum. Falau sodaku maka lamun jalujur itu jalma-jalma Allah ka Allah lakana maka yakin kabuktian itu sidq khairon eta sae pisan lahum pikeun itu kaum. Muhammad ayat 21. Wa amal hadisu sareng anapun ari pirang-pirang hadis dina bab sidik. Pal awalu mangka nu kahijina hadis 54 bab hadis nomor 54 hadis kahiji tina bab sidik. Pal awalu mangka nu kahijina Ar-Rabi'u wal khamsuna ari hadis anu ka-54 eta pal awalu maka ari hadis anu awal. Jadi hadis awal tina bab sidik hadis 54 dina kitab Riyadhus Shalihin. Pal awalu mangka ari anu kahijina an Ibnu Mas'udin radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam katampi ti Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam qala ngadawuh Nabi Inna sidqa saestuna jujur yahdi eta nuduhkeun itu sidqa ilal birri kana sae. Wa innal birra jeung saestuna sae yahdi eta nuduhkeun itu birra ilal jannati kana surga ka sawarga. Wa inna rajula jeung saestuna hiji lalaki hiji jalma layas duku eta yakin jujur itu rajul hatta yuktaba sehingga ditulis itu rajul indallahi di sisi Allah siddiqon kana siddiq anu banget jujurna
Jalma jujur terus jujur, dijaga kejujuranan. Akhirna teu pernah bohong, jadi wes sidik. Anu banget jujurna. Wa innal kadiba sareng saestuna bohong. Yahdi eta nuduhkeun itu kadib ilal pujuri kana jahat. Wa innal pujura sareng saestuna jahat yahdi eta nuduhkeun itu pujur ilan nari kana neraka. Wa innar rajula jeung saestuna hiji jalma hiji lalaki layak dibu eta yakin bakal bohong itu rajul. Bakal terus-terusan bohong, mun geus sakali bohong sok hayang terus bohong hatta yuktaba. Sehingga yang ditulis itu rajul indallahi di sisi Allah kadzaban karena tukang bohong, muttafaqun alaih. Kejujuran menunjukkan kepada kebaikan. Kebaikan menunjukkan kepada sorga. Hiji jalma lamun mulai jujur terus menjaga kejujuranana, maka lami-lami bakal disebut orang yang banget jujur, sidik banget, benerna banget jujur. Bohong nuduhkeun kana jahat, jahat nuduhkeun kana neraka. Hiji jalma lamun bohong sieun kapangi bohongna, maka bakal bohong deui nepi ka jadi pembohong. Al-khamisu al-khamsuna asani eta hadis anu kadua. Ari hadis nomor 55 eta asani hadis anu kadua tina bab sidik. Asani ari hadis nu kadua eta an Abi Muhammadin. Katampi ti Abi Muhammadinil Hasan ibni Ali ibni Abi Thalibin. Abi Muhammad Al-Hasan bin Ali tegasna Sayyidina Hasan bin Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhuma. Qala ngadawuh itu Abi Muhammad Sayyidina Hasan teh hafidtu hafal kaula min Rasulillahi ti Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dak mayaribuka ila malayaribuk, karena dawuhan dak mayaribuka ila malayaribuk. Dak kudu ngantunkeun anjeun makana perkara yaribu anu ngaragukeun itu maka ka anjeun. Lamun hiji perkara ragu rek dipigawe. Alus butut atinggalkeun. Ilama pindah kana perkara layaribu anu henteu ragu itu maka ka anjeun. Fa inna sidqa dasa estuna bener tumakninatun eta katenangan. Nah, lamun hiji perkara ragu dipigawe berarti henteu tenang kana hate. Lamun teu tenang berarti eta teh henteu bener. Tak nu ragu makan tunkeun. Fa inna sidqa tumaninatun, karena sesungguhnya kejujuran, kebenaran itu adalah ketenangan. Kalau kita ingin hidup tenang, ya hidupnya benar, jujur. Jujur, kalau kita jujur tidak akan punya masalah. Jujur kepada Allah tidak punya masalah dengan Allah. Jujur kepada makhluk tidak punya masalah dengan makhluk. Ketika kita tidak punya masalah, maka tumaninah, kita akan hidup tenang. Kenapa kita tidak tenang? Karena kita punya masalah. Kenapa tidak kita punya masalah? Karena kita tidak benar, tidak jujur. Nah, itu. Maka kita hidupnya jadi risau galau. Karena kita bermasalah. Kalau kita tidak punya masalah, hidup sesuai dengan petunjuk Allah, melaksanakan hak Allah. Kepada Allah, kewajiban kita kepada Allah ditunaikan dengan benar. Kita tidak punya masalah dengan Allah, kita tenang.
Kita melaksanakan hak sesama manusia, kewajiban kita kepada sesama manusia dijalankan. Kita tidak punya masalah dengan orang manapun, maka kita pun akan tenang. Tapi kalau kita punya masalah dengan Allah, bermasalah, tidak bersyukur atas nikmatnya, tidak sabar atas musibahnya, tidak ikhlas dalam beribadah, beramal, tidak mau bertobat ketika berdosa, kan? Hak Allah tidak dijaga, maka hidup kita tidak tenang. Mau tenang bagaimana? Gimana kita bisa tenang kalau kita bermasalah dengan Allah, dengan makhluk saja bermasalah tidak tenang. Atau kita bermasalah dengan makhluk karena kita tidak jujur, kita tidak benar, tidak melaksanakan perintah Allah dalam muamalah sesama manusia, menipu, berkhianat, tuh kan. Sekalipun penipuan kita belum diketemukan, tidak ketahuan, tapi kita tidak akan tenang, takut suatu saat ketahuan. Wal kadibu sareng ari bohong ribatun eta keraguan. Bohong mah itu keraguan. Jadi mun aya hiji perkara mata keragu kantunkeun, sabab eta perkara teh pasti tidak baik, tidak jujur, tidak benar. Rawa ngariwayatkeun hukana itu hadis At-Tirmidzi Imam At-Tirmidzi wa qala sangadau Imam At-Tirmidzi hadisun sahihun. Ari ieu eta hadis anu sahih. Qauluhu ari dawuhan Kangjeng Nabi yaribuka wa bifathil ya wa dhammiha tiasa da ma yaribu tiasa da ma yuribu. Tiasa yuribu berarti tina aroba yuribu. Mun yaribu tina roba yaribu. Bifatil ya'i kalayan dipatahkeun ieu wa dhammiha sareng dhammahna itu iya. Wa ma'nahu sang ari maknana itu hadis. Utruk eta kudu ngantunkeun anjeun makana perkara tasukku anu ragu anjeun pihilihi dina halalna itu ma wa'dil jeung kudu ngalih anjeun ilama kana perkara la tasukku anu teu ragu anjeun pihi dina itu hilli. Mun anjeun ragu hiji perkara halal atawa henteu, ulah dipigawe, tinggalkeun, neangan we nu puguh halal. Atawa hiji perkara sae atawa henteu, tinggalkeun we neangan nu geus puguh sae. Asadis wal khamsuna ari hadis anu ka-50 genep eta asalisu hadis anu katilu dina bab sidqi. Eta asalisu ari hadis nu katilu eta an Abi Sufyan. Katampi ti Abi Sufyan Shahr bin Harbin tegasna Shahr bin Harb. Abu Sufyan bin Harbin radhiyallahu anhu pi hadisihi dina hadisna itu Abi Sufyan at-Tawili nu panjang pi kisoti Hirokla dina kisah Raja Hirokla. Kala ngomong sa Hiroklu Raja Hirokla. Hiroklu pamada ya'murukum pamada mangka kana naon ya'muru marentahkeun itu Muhammad kum ka aranjeun, yakni ngamaksud itu Hiroklu an-nabiya ka nabi. Kana naon ketika aya surat ti nabi. Pengirim surat ditanya, kumaha bae tah Muhammad nu ngirim surat. Pamada mangka kana naon ya muru marentahkeun itu Muhammad kum ka aranjeun, yakni ngamaksud itu Hirokla kudomir nu jadi fa'il dina lapad ya'muru teh an-nabiya ka nabi. Qala ngomong ya, waktu harita can Islam Abu Sufyan ge. Qala ngajawab sa Abu Sufyan kultu ngucap kaula yaqulu ngucap itu Muhammad ubudullaha wahdahu la tusyriku bi syai'a. Karena ucapan ubudu
Ya, kala ngomong sa Abu Sufyan nyarios sa Abu Sufyan da ieu mah geus jadi Islam ngan waktu harita ke ngadongengkeunana can Islam. Ya, waktu ditanya ku Hirokla macan Islam. Nah, so Abu Sufyan geus asup Islam ngadongengkeun kisah jeung Hirokla. Waktu harita macan Islam Abu Sufyan. Nah, so Abu Sufyan teh kala ngomong sa Hiroklu Raja Hirokla, pamada ya murukum kana naon marentahkeun. Ya ini ngamaksud itu Hirokla teh an-nabiya ka nabi. Nabi teh kana naon marentahkeunana. Qala ngadawu sa Abu Sufyan ieu mah geus nyaritakeun hadis. Kultu ngucap kaula waktu harita keur ditanya ku Hirokla, ya kulu ngucapkeun itu Muhammad ubudullaha karena ucapan ubudu kudu ibadah aranjeun Allah ka Allah. Wahdahu bari nyalira Allah la tusriku ulah ngarejeungkeun aranjeun bihi ka Allah sayan kana sesuatu. Watuku jeung kudu ninggalkeun aranjeun makana perkara yaqulu anu ngucapkeun saha abaukum bapa aranjeun. Ucapan Bapak aranjeun anu salah tinggalkeun. Wa ya'muru jeung marentah itu Muhammad naka urang sadaya bis sholati kana salat wasidqi jeung kana jujur wal apapi jeung kana pengkuh. Ya, menjaga harga diri apa teh. Jadi henteu barang penta sabab jelema ku barang penta mah hina. Apa teh salah sawiosna jadi tara barang penta. Wasilati jeung kana silaturahmi muttafaqun alaih. Asabi'u wal khamsuna ari hadis anu ka-57 eta arabi'u ari hadis nu ka-4 eta an Abi Sabitin katampi ti Abi Sabit wakila sareng disaukeun Abi Sa'idin Abi Sa'id wakila sareng disaukeun deui Abil Walid Sahl bin Hunayfin tegasna Sahal bin Hunayf disel kunyahna teh Abi Sabit Abi Sa'id Abil Walid eusina mah Sahal bin Hunayf. Wahwa sang ari itu Sahal Badriun eta termasuk ya, sahabat mengiring perang Badar radhiyallahu anhu. Anan nabiya saestuna Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam qala ngadauh Nabi. Man ari sahabai saala eta nyuhunkeun itu man Allah ka Allah taala. As-sahadata kana maut syahid jalma anu nyuhunkeun ka Allah yang maut syahid bisidkin kalayan bener mentana teh teu asa-asaan teu bobodohan sanes formalitas bukan cari popularitasnya meminta sungguh-sungguh di malam yang gelap salat berdoa berzikir minta ka Allah ingin mendapatkan derajat mati syahid. Manari sahabai saala eta menta itu man Allah ta'ala as-syahadata kana mau syahid bisidqin kalayan bener menta. Balago mangka bakal ngadugikeun huka itu si iman sa Allahu Allah manajilas syuhada'i kana derajat martabat orang-orang nu mau syahid. Wa in mata jeung sanajan maut itu si iman ala firashihi dina amparanana itu si iman. Jalma nu benar-benar menta ka Allah yang mau syahid ku Allah bakal didugikeun kana derajatna jalmi-jalmi nu mau syahid sekalipun dia mati di atas amparannya di atas kasur. Rawahu Muslim. As-saminu wal khamsuna eta al-khamisu ari hadis anu kalima eta an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala ngadawu Abi Hurairah qala ngadawu saha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam goja geus perang sa nabiun seorang nabi minal anbiya'i ti para nabi
Aya seorang nabi di antara para nabi perang gitu. Goja parantos perang sanabiun seorang nabi minal anbiya di antara para nabi. Seorang nabi di antara para nabi telah berperang. Sholawatullahi ari sadaya rahmatna Allah ari rahmatna Allah wassalamu sareng kasalamatan Allah penghormatan ti Allah alaihim eta muga tetep ka itu anbiya. Pakola teras nyarios itu nabiun li kaumihi ka kaumna itu nabiun. Layat ba'ni rojulun malaka bud amroatin. Layat ba ulah nuturkeun ni ka kaula saha rojulun. Hiji lalaki malaka anu ngamilik itu rojul bud amroatin kana buduna awewe. Wahwa bagi ari itu nabiun teh yuridu eta ngamaksud wahwa bagi ari itu si rajul yuridu eta ngamaksud itu si rajul ayyabniya kana yen ngabangun itu rajul biha sartana itu imro'ah. Walamma yabni jeung acan ngabangun itu rojul biha sartana itu imro'ah. Saha anu boga budu awewe bari manehna hayang nya hayang bari acan ulah milu. Saha jelema anu boga pamajikan bari boga kahayang ka pamajikanana ulah milu perang ka kuring ulah. Lamun manehanana encan sare heula. Jadi jalma hiji lalaki nu boga pamajikan boga kahayang ka pamajikanana bari can kacumponan ulah milu perang. Mungkin bisi malaweung. Seorang laki-laki punya istri punya keinginan kepada istrinya, ayah komando perang. Nah, orang Nabi ulah milu ulah bahaya, bahaya. Non sababna, mungkin bisa ngadon ngalamun ke medan perang. Hoyuh we ingat ka imah jadi we kasabat pedog. Teu husu. Wala jeung ulah nuturkeun ka kaula saahadun seorang jalma bana anu ngabangun itu ahad buyutan kana pirang-pirang imah lam yarpa anu can ngangkatkeun itu ahad suku paha kana hateupna itu buyut jeung ulah milu ka kaula jelema nu keur ngabangun imah bari can dihateupan mungkin inget wae ku mun hujan panasnya wala jeung ulah nuturkeun ka kaula saahadun seseorang istaro anu meuli itu ahad gonaman kana domba aw kholipatin atawa kana onta kholipah wa huwa bari ari itu si rajul si ahad yantadiru kholipate onta-onta anu geus reuneuh wa huwa bari si ahad yantadiru eta nunggu-nunggu ahad auladaha kana anak-anakna itu gonam atanapi kholipah bagi keur nungguan ek anakan. Jelema anu boga domba karageuneuh, boga onta karageuneuh, bari keur ditungguan ngadaguan ngajuru ulah milu perang, ulah. Ya, kena bisa inget bae teh pae tuh gara-gara perang. Pagoja teras perang itu nabiun padana teras caket itu nabi minal qaryati ti hiji kampung. Padana teracaket itu nabi minal qaryati ti hiji kampung salatal asri kana salat asar au qoriban atawa bari anu caket min dalika tina itu salat asar. Pakola teras nyarios itu nabiun lisamsi kana panon poe innaka saestuna innaki saestuna anjeun panon poe makmuratun
eta anu diparentah ku Allah wa ana jeung ari kaula makmurun eta anu diparentah ku Allah. Hei panon poe berangkat ke eta nabi teh tos caket di hiji perkampungan. Caket ka hiji perkampungan bari geus ek salat asar. Atawa geus ek deukeut asar. Kalimat teh padana minal Korea salat al asri. Au qoriban min dalika atau leuwih deukeut min dalika au qoriban atau anu deukeut min dalika tina itu salat asar. Geus ek asar. Ning ek perang. Perangna acan kaburu asar. Can anggeus perangna. Kaburu asar tareh magrib tareh eureun. Tapi can anggeus. Faqala li Samsi innaki ma'muratun wa ana ma'murun. Allahumma ya Allah ihbis muga ngakar gustiha kana itu Samsi alaina ka abdi sadaya atau karena abdi sadaya ka abdi sadaya pahabisat pahubisat maka disengkar ditahan itu Samsu hatta patah sehingga ngabukakeun sallallahu Allah alaihi ka itu nabi sehingga perang selesai bari menang gitu putuh. Pajamaat teras ngumpulkeun itu nabiun al-gonaima kana gonimah. Pajaat tuluy datang seuneu yakni negeskeun itu rawi annaro kana seuneu. Nabi annaro kana seuneu datang we seuneu baheula mah gonimah teh teu dibawa balik. Kumpulkeun bunuhkeun ke datang mega nyanak seuneu. Duruk we eta teh ciri perangna ikhlas lamun dibawa diduruku mega. Lita pula karena supaya yen nahakan itu narhakan itu gonaim dihakan seuneu diduruku seuneu. Palam tatam tuluy henteu nuang. Henteu ngadahar itu narhakana itu gonaim. Pakola mangka nyarios itu nabiun inna fikum. Saestuna eta tetep di antara aranjeun gululan ari aya jelema anu korupsi. Kumpulkeun gonimahna teh digunukeun. Sumping we mega biasana mah lamun anu bersih mah nu ikhlas masuk di hakan seuneu kaduru ku seuneu habis. Ya mah teu. Ya mega teh teu nanaon, magana weuh teh. Angger keneh. Nah berarti aya nu curang ya. Pakola maka ngadaw itu nabiun inna fikum saestuna eta tetep di antara aranjeun gululan ari aya nu korup. Pal yubayi mangka kudu beat ni kakaula min kulli qabilatin ti saban-saban golongan saharojulun hiji lalaki. Sok ayeuna maka dieu ti saban-saban kelompok ka dieu pimpinanana beat kakaula. Nah engke lamun aya anu napel leungeunna berarti dina kelompok eta aya anu korup. Pala jikot mangka rapet naon yadu rojulin ya. Tangan yadu rojulin ulah rojulun yadu rojulin tangan hiji lalaki biadihi kana tanganna itu nabiun. Pakola mangka ngadawi itu nabiun fikum eta tetep di aranjeun al-gululu ari anu korupsi. Pajau tuluy datang itu qabilah ya. Rojulun ya, qabilah rojul anu bieu. Birosin kalayan sirah ya, kalayan hulu misli roksi bakorotin anu samisil hulu sapi minad dahabi tina emas. Teh nya pri hulu aya emas sagede hulu sapi disumputkeun. Atuh danyaannya wah emas sagede hulu sapi coba disumputkeun gonimah. Sabaraha kilo hulu sapi? 20 kiloan mah aya. Kaning emas ya mah leuwih berat kan emas mah dibanding jeung hulu sapi. Hulu sapi mah ya kulitan ya. So, emas mah pan. Nya ternyata nah, sok ka dieu beat pimpinanana. Begitu beat hiji-hiji bersalaman rapet tah. Wah, berarti nu korupsi teh di kelompok anjeun. Kotetengan di teangan nya tuh kapangi aya emas sagede hulu sapi.
Bahwa doa teras nyimpen itu nabiunha kana itu roksin misli roksi bakorotin minadaha. Pajaat tuluy datang naon annaruseun jeung mega dina mega paakalat tuluy ngahakan itu narha kana itu gonaim. Palam tahilla mangkah teu halal naon al gonaimu gonimah li ahadin pikeun saorang nabi oge qoblana samemeh urang sadaya saur nabi teu aya. Jangan saurang oge umat nabi nu baheula mah teu dihalalkeun gonimah. Tos perang teh gonimah teh teu dibawa. Suma ahala teras ngahalalkeun sa Allah lana ka urang sadaya al gonaimah kana pirang-pirang gonimah. Lamaroa samangsa ningali Allah dopana kana lemahna urang sadaya wa ajana sareng apesna urang sadaya. Pa ahalla teras ngahalalkeun Allah kana itu gonaim lana pikeun urang sadaya. Muttafaqun alaih. Al khalifatu ari khalifah bipathil ho al mujamah. Halayan dipatahkeun hona nu ditetekan wa kasri lam jeung dikasokeun lamna khalifah. Jam'u khalifatin eta teh jamakna lapan khalifah wahia annaqo al hamil. Waya sang ari khalifah teh annaqo tu eta onta al hamilu anu nuju reun. Atasi wal khamsuna ari hadis nu ka-58 eta as-sadisu ari hadis nu kagenep dina bab sidku eta an Abi Khalid katampi ta Abi Khalid Hakim bin Hijam tegasna Hakim bin Hijam radhiyallahu anhu aslama Islam itu Khalid ya, Hakim bin Hijam teh amal pati dina taun patah wa abuhu sareng ramana itu Khalid itu Abi Khalid Hakim da min sadati Quraisyin ti para gegeden Quraisy ya. Min sadasi kan aslama amal pati wa abuhu gitu wa abuhu sareng ari ramana itu Hakim bin Hijam nyaeta Hijam da min sadati Quraisyin eta kalebet reng-rengan para pembesar Quraisy jahiliyatan dina zaman jahiliyah wa islaman sareng zaman Islam. Kala ngadawu ya, itu Hakim bin Hijam. Ramana teh berarti Hijam teh kalebetkeun gegeden Quraisy. Kala ngadawu itu Hakim, kala ngadawu sa Rasulullah sallallahu al bayyani ari dua jalma anu jual beli bil khiyari eta netepan kana pilih-pilihnya ek tulus atawa moal jual beli. Jadi di mana dua jalma ngayakeun akad jual beli nya di hiji tempat misalkan meuli motor meuli naon be. Terus jadi jual beli teh nyanggakeun ieu tah barangna nampi artosna gitu. Nampi barangna nyanggakeun artosna. Tah eta teh salagi henteu papisah mah malam yataparroko salagi henteu papisah itu bayiani maka eta teh meunang pilih-pilih. Ya. Jual beli entos jadi tah tuluy we. Teu papisah tah. Barang terus salagi babarengan terus teu kapisah. Tepat jauh ya, di mana we tuluy babarengan maka masih bisa pilih-pilih antara tulus jeung moal bisa dituluykeun bisa dibedokeun moal tulus jual beli teh tos akad teu nanaon ya teu kudu ieu mane mah geus jadi teu puguh pisan teu nanaon mah pa in sodaqo tuluy lamun jujur itu bayiani wa bayyana jeung ngajelaskeun itu bayiani lamun dina barang nu dijual na aya cacat teh henteu disumputkeun dijelaskeun saling jelaskeun burika mangka diberkahan sahalahuma itu bayiani pi bai'ihima dina jual belina itu bayiani wa in katama ini dua ini wa in katama jeung lamun nyumputkeun itu bayiani wa kadaba jeung bohong bayiani muhikot mangka dipupus naon barakatu bai'ihima kaberkahan jual belina itu bayiani muttafaqun alaih wallahu